Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku Septia Faradila mau nyanyiin lagu Balakbak Ayam Monyet. Ayam monyet tinggun tayam dina tangkal, mereka jalu bingkang jeung anakna sukang-sukang pareca. Tingkah tingkah makanan manggunu aksa tereta kocap aya bogok nu bisa sorangan garetek kulit manggu pirang-pirang dihakana diseget dipicenan dipicenan sabab pahit karasana meleleh katincuan ku indungna dicontohan dipesek nu dihakan isina anu barodas amis teh. Geus kitu mah anakna ngarasa bungah nyeregeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.